Lemun hayang urang di jero kuburan ke ketika maot di dahar cacing, maka apalkeun Asmaul Husna. Beleger gara-gara Asmaul Husna. Masya Allah. Tapi lain sakadar apal Asmaul Husna teh kudu jeung makna-maknana. Malah mah dina hikmat mah keur carita hikmat telanan. Dina hikmat eta teh kurang teh bisa diitung Asmaul Husna teh. Kemudian aran urang ge diitung ngaran urang sabaraha Asmaul Husna engke aya sabaraha mun pas ka dinya tangawirina ka dinya. Lamun jelema ngaranna Ar-Rahman geus tama ulah hese-hese. Muridna Ar-Rahman bae. Lamun jelema ngaranna Ar-Rahim geus muridna Ar-Rahim bae. Lamun jelema ngaranna teh as-Saleh geus bae ngawirina ya Salih ya Salih ya Salih ya Salih ya Salih. Maksudnya soleh gitu, tapi soleh Allah ulah ya soleh ya abdi ya soleh ya abdi ya soleh ya abdi. Kan? Lamun urang lain eta ngaranna urang teh lain termasuk Asmaul Husna lain. Misalna ngaranna teh Bakri. Tapi teu make Umar. Anu Umar Bakri. Bakri. Tah, diitung ba sabaraha? Kap sabaraha, ro sabaraha. Hitungna kabeh. Lamun urang ngitung Asmaul Husna kabeh. Lamun ngitung de kawin mah nu sukun mah ulah. Bakri, ba hirup, kap sukun ulah, urang diitung. Ro hirup. Ah, ya ai ulah. Jadi ta hitungan dukun da mah. Asmaul Husna itu kabeh. Ba 2, kap 20, 2 jeung 2, 2 jeung 2, 20 jeung 2, 22. Bakri ri 200. Nah, 222. Ya, 10. 220. Bara. Teu percaya aing masih mah. Ih, sabaraha tah? Hayo coba. Tuh, cek poho deui kan? Ha, berarti 220 12 kumaha sih? Ka 2, kap 2. Heeh, dah kudu aga. 2 2 kap 20 berarti 22. Nah, ro 200 berarti 222. Iya 10 272 tuh. Lah, ulah sih ngomong bomong. Kalau 272. Tah. Teangan urang Asmaul Husna. Sok Ar-Rahman sabaraha Ar-Rahim sabaraha teh potong biasa ya potongan babari teh mah dipotong nangke set lakurkeun ka dinya tah engke wirida ka dinya tereh geura urang ngaran urang segitu lihat di segitu geus diitungan ku ulama kabeh set ujung sakeu ngaran ieu set sakeu wirida eta urang ini lamun urang ngawirida akur jeung Asmaul Husna penta geus ku urang make ngaran nu eta tah wah ujian bisa hiber urang dihanap manuk di luhur hiber. Hikmat teh perkibat. Tapi eta bagus, hikmatnya bagus teh kos kitu mah. Jang wiridan sehari-hari urang. Dibaca Asmaul Husna. Cek di dieuna ge Allah teh ngabogaan 99 Asmaul Husna disebutna ngaran. Fad'uhu. Sebut ku aranjeun kabeh eta Allah make nu 99 enter sapanuan. Hayo geura. Pad'uhu samuh biha. Sebut. Urang resepna ya Rahman na ya tubaja urang ya Rahmanu ya Rahmanu ya Rahmanu ya Rahmanu ya Rahim. Urang resepna Rahim ya Rahim ya Rahim ya Rahmi ya Rahim. Urang resepna Malik. Ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku. Walaupun saya kudus, ya kudus, ya kudus, ya kudus, ya kudus, ya kudus. Eh, tapi urang resep ke salam, ya salam, ya salam, ya salam. Urang mana mer? Gopur, ya gopur, ya gopur. Ah, supaya sugi, ya goniu, ya goniu, ya goniu. Kata rata, hayang sugi berarti kan. Ya goniu, ya goniu, ya goniu. Urang hayang fakir, ya fakiru, ya fakiru, ya fakiru. Al fakir wal ghani tegaran Allah ya ghani ya ghani ya ghani
ya fakiru, ya fakiru, ya sok gerage. Mana urang nu resepna, ya sabur, ya sabur, ya sabur, ya daru, ya nafi. Mana nu resep, sok sebut. Masya Allah. Ya koyumu, ya koyumu, ya koyumu, ya koyumu. Bagus sama. Emang, elemen lain gitu. Nu ngadengena orang Jakarta, ya kayuku, ya kayuku, ya kayuku. Ya kayuku. Daripada ya kayumu. Ya kayumu, ya kayumu, ya kayumu. Masa kayumu? Mending kayuku, ya kayuku, ya kayuku, ya kayuku. Tolol. Leja kanu merena. Ini masa ya kayumu? Udah ya kayuku aja ya? Iya, gak apa-apa. Udah. Nu merena blon di sarua. Saeta nu bogana. Oh, rengganan boga material nyanana paingna. Tengge saya enggak wirda ya kayuku ya kayuku ya kayuku ya kayuku ya kayuku. Blon kabehan. Teu ya koyumu. Tuh orang Jakarta mah kan teu ya koyumu ya kayumu. Ya jadi mantak mere wirida teh meunang gara-gara makronya kudu jelas ya koyumu ya koyumu. Ya mun enggak dikadengin ya koyumu menyana ge ya koyumu oh, ya koyumu iya. Ieu mah diganti ku Jakarta ya kayumu ya kayumu ya kayumu. Ngapain kayumu kayumu mending kayuku. Ya kayuku ya kayuku ya kayuku. Halo Gusti Allah. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Sop. Sebut ku urang nu urang resep nu mana. Mun hayang diutang diitung pas loba kitab. Aya kitab Asmaul Husna. Geus aya kitabna. Jadi deung teh di dinya nyaritakeun Ar-Rahman naon sabaraha hurufna, khasiatna naon. Rahim sabaraha hurufna, khasiatna naon. Al-Malik sabaraha hurufna, khasiatna naon. Kudus sabaraha hurufna, khasiatna naon. Ketungtungna aya nyaritakeun urang ieu ngaran saha? Sabaraha naktuna akurkeun tah? Jeung ngaran-ngaran Asmaul Husna tadi. Sabaraha ngaran urang eta sabaraha kadinya pas geun. Jadi urang pas jeung ngaran urang. Ujianana. Masyaallah mustajabu da'awat. Kitu eta urusan-urusan hikmah. Tapi urang mah deka Allah eta geus sarua deka Allah ngan melalui utang itung dipake ka Allah jang supaya mustajabu da'awat mangga. Tapi nu leuwih bagus mah urang nyebut asma Allah supaya karasa. Urang mah nyebut Allah teh can karasa ka jero jajantung ka jero kalbu ka karak disungut doang. Boro-boro ilmu-ilmu nu lain asma Allah ge ngan datang ka sungut. Ieu makan lalawanan anu tadi. Pedah nu tadi ke nyaritakeunana ulaika humul ghafilun. Jelema-jelema anu tadi teatah eta jelema nu paroho ka Allah. Sanajan nyana maca Quran tapi de korupsi kos DPR. Lain teu bari maca Quran tapi korupsi mah terus. Gopil bae sanajan Quran dibaca. Menteri lain lalagaan ilmu na. Tapi pan menteri agama nu itu di penjara. Nu iya di penjara. Pan etat aja lemah pinter tapi kan di penjara. Lain teu bisa maca Quran tapi gopil bae tetep sebab macana datang ka sungut doang. Sabaraha bupati nu santri Yasin Rahmat. Dibalik Rahmat Yasin. Sarua sabaraha gubernur penjara eta teh akibat penyalahgunaan korupsi dan lain sebagainya. Apakah PNS teh loba anu mabok ambalaya PNS nu mabok nu mabok gimana ilalaga PNS matak nagara deuk bener kumaha PNS aja mabok teu percaya sia kaing teu percaya sia kaing. Percaya tuh? Atau percaya aja lagi nang sia? Ayo nyawa nang sia. Bahwa PNS marabok. Marabok. Tes urin
pernah PNS Tangerang tes urin nu mabok sabaraha. Ge perang sana. Marabok. Nagara deuk bener kumaha. Dicekal ku marabok. Masya Allah Karim. Timimiti SMP, SMA mabok Ambalaya. Baheula Yogyakarta. Ieu teh adalah nagara paling hebat disebut sebagai kota pelajar. Jawa Barat, Tasikmalaya, kota pelajar. Eta teh geus boga julukan kuari, kota mabok. Marabok kuari sararina. Nauzubillah min zalik wa min zalik. Julukan tinggal julukan kota pelajar, mabok. Zina. Tasikmalaya julukan ada kota pelajar, mabok zina. Tasik Kresik. Ciamis manis. Eta kan eta moto-moto ngaranna, moto Sunda eta kos kitu tah. Moto Sunda, Tasik Kresik Ciamis amis, manis. Garut. Sia modal Garut domba. Aduh, masyaallah. Nah, ieu teh lain sakadar disungut. Tapi walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allah ngabogaan asmaul husna. Kangjeng nyeritakan 99. Sok sebutku anjeun pake menta. Melalui ngaran-ngaran tersebut kudu masuk hati. Fad'uhu biha. Nu mantak atuh hese yang datang ka tete ula-ula nyebut nulain nyebut Allah ge hese. Sebab Allah teh mimiti asma'na nomor kedua zatna nomor ketilu adalah ngahiji na itihadna di bahasa doang Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allahu ya khaliquna Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah eta teh Allah Allah hu Allah Allah asma Allah zat hu geus luhur deuh keur carita asmaul husna wallah Allah Ar-Rahman Ar-Rahim hayang supaya asup ka jero hate teh lain bantrak-bantrakeun kudu boga guru urang nunungtun urang. Lantaran tina asmaul husna nu 99 supaya ngahiji nu 99 dijieun 7 makom. Makom teh hartina tempat keyakinan. Urang ibadah teh kan tungtungna supaya yakin. Nyebut Allah ge teu yakin mah atuh sarua bae jeung nyebut teu sejen ngan beda seetik. Ieu mah ka pangeran, ieu mah lain. Cuma da boleh yakin atuh kitu-kitu kene. Ibadah teh datang ka yakin urang dititahna teh. Seluruh kondisi peribadatan, spiritual, lahiriah keyakinan. Jadi urang neuleuh ibadah teh lambang keyakinan. Lahirna kos kitu berarti keyakinanna ka dinya. Jelema ka gereja, oh keyakinanna berarti ka Kanjeng Nabi Isa. Jelema ka kelenteng, oh berarti keyakinanna ka nirwana. Jelema keyakinanna oh ka Gajah Mada kayakin dan lain-lain sebagainya. Eta berbagai keyakinan kitabna beda-beda. Urang kuari masjid oh keyakinanna ka Allah. Kamu sholat oh keyakinanna ka Allah. Keyakinanna tah seluruh peribadatan dah dina ka Allah beda-beda. Aya nu continue setiap aya azan cepat setiap azan cepat setiap azan cepat ka mana pasar set. Nah, eta sesuai jeung keyakinanna. Allahu akbar, Allahu akbar. Masyaallah, alhamdulillah rabbil alamin. Adzan, keyakinanna tinggi ka Allah. Bocot kabeh. Langsung wudu. Berarti tinggi keyakinanna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jam sabar emang dak. Jam 12 angel kana ieu meski. Rada turun da keyakinanna. Turun. Yaelah, penanggalanan. Berjamah mual kan, ente teruskan baik itu. Keyakinannya rada mundur. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu. Jum'at suara emang, jam 12. Ayo ngiri kaya selanya.
yang ngasih ke kudang ke Gusia. Turun jasa sama kayak gini. Allah Akbar, Allah Akbar. Adan deh itu budak. Yang memang ada yang enak. Gestere kandap lah. Gestere kandap lah. Ntar ada deres, ada deres. Ayah nu adan kira ada deres. Sholat lah ntar. Tapi ngadeng ini. Oh. Kayak asar, oh asar. Kayak maghrib, oh maghrib. Deres. Nyana keingetan kan nih. Allah Akbar, Allah Akbar. Jum sebenarnya. Oh azhar. Sholat lah ntar. Keadaan deh jam tilu jam sama kata Allah Akbar Allah Akbar oh asar dahar bante sholat bante dahar baik balik kita keserendah enu ke Allah Akbar Allah Akbar wey dahornya isu gege nih isu gede isu kena dengis parah tak manggis bas itu. Jadi orang nele jelemak keyakinan anak dele giat datang sholat sakit itu manggis. Keyakinan anak terdelekan realisasi ibadahnya. Guys, Allah Akbar, Allah Akbar. Woi, sholat. Cepat, berarti tinggi tak keyakinan. Keyakinannya kakarak muda waktu sholat berjamaah. Kakarak datang kadinya. Encan dia, ayah day. Si Eta kan hebat amat sih. Kudang, asal azan cepat. Korenganan ayah rangda. Masya Allah, sisi masjid salakina paeh. Cepet jasa asal azan cepet ya rumah. Pemajikan anaknya pemajikan datang ke ngalem. Ke haji hebat jasa. Asal azan banyak mah lumpa kuhara. Mimitinnya mah di alem. Aju angin sakitnya balikna. Orenganan. Orenganan buaya darat. Nah ulah disangka lamun ayanu azan cepet ulah. Bawa etatnya kadinya ulah. Deleh lah. Lamun nyana teu ngaca, bener-bener dari sholat. Lamun ngaca heula lain. Ngaca heula rapi, kopehna ge embung dengdek, geus seseungitan. Sing ada tah? Lamun deuk berjamaah aya kos kituan sing ada. Weuh, rapi sajadahna ge. Eta kudu rada aya pencurigaan seutik. Orang ada jauh-jauh mau anak we sial. Eta anak saha? Iya, anak saha. Aku. Anak satu, siapa majikannya? Shh, anak kurang kene. Anak kurang di mana? Shh, perlu ngomong guys, anak kurang kene, urusan. Mana mana? Itu dekat masjid. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siapa majikan anak buka? Aji masih kene. Itu terserah didinya, mendek diteruskan terus, mendek gesan-gesan di bukan anak iya. Oh, budak asal disuat-suat di hati. Yang gue naon, kayak mah bebeja kayak dikawin mah mal diizinan. Nggak ada buan diizinan datang ke kiamat aing. Ya guys, gue matu. Guys, gue matu. Itu jadi anak orang ya, sama guys, beres. Menang sama minggu mau ada iya ya di bawah anak di mana? Siap sering jasa mau anak sama budak. Masya Allah bisaan berjamahan atau mah. Ganjarana langsung. Adan giat, adan giat. Itu berarti tinggi keyakinan anak. Oh, encan tapi maksudnya kakara keyakinan berjamaah. Nah, kuari i bener-bener apa henteu sih ka Allah. Kakara tidinya. Lamun geus bener-bener ka Allah tinggi berarti keyakinan. Lamun geus tinggi keyakinan, geus ibadah geus mantep jasa. Datang ka keyakinan. Ibadah teh datang ka keyakinan asal geus yakin geus. Ibadah mah asal geus datang ka yakin geus. Urang mah kuari yakinna kagarak datang ge kana pikih, make pikih. Awas. Takbir. Kos ditarutain. Mun eueuh eta teu sah. Kama fi fatul muin. Fatul muin di bawah salat. Usalli fardhu dhuhri arba'in raka'atin dan ma'muman lillahi ta'ala Allahu akbar Allahu akbar kalau itu benar jadi adan. Allah sejak kaulah sholat dohor opat rokaat makmuman laitan bar salah ente sebab emang nyana keyakinannya datang kadinya
tita digetetkeun di jero hate. Allahu akbar. Sejak kaula salat di jero. Allah. Awas, isian. Isian kos utar-utari. Allahu akbar. Aya anu, aduh, can eusi. Salli fana. Salli. Salli. Allahu akbar. Can kae sian, geura teh can kae sian. Salli fana. Allahu akbar. Benang. Eta urang mencari takos gitu, dari takos gitu, atuh emang ai was-was mah hese. Was-was mah, digesti dituduh setan jigana mimitina digugu. Nah, di Banjar gaya guruku lah salah sahijina. Di Banjar, jangan mumu. Jangan mumu salat, jangan mah kos gitu. Mimiset, jangan mah kos gitu lah, muncara motor panas gitu. Salli Allah. Encan, jangan anaknya encan. Salli Allah. Salli Allah. Salli Allah. Encan, jangan anaknya encan siap. Salli Allah. Kepanasan. Salli Allah karena kamu ngesteng. Salli Allah. Salli. Salli Allah. Salli Allah. Allah. Ayah salah seji guru lu kasih itu. Ih, Masya Allah. Macam-macam. Jadi Banjar itu. Mentak lamun nyana kermu jana ke masjid. Salli Allah. Salli cak anak-anaknya nih. Patah setar. Atau santri mah unwani, anak, patas, dak, setar, dak. Allah, Allah. Masya Allah. Itu sholat, itu kos gitu ya, itu aswa.